Pemirsa Tepang Di Dina Tayangan Nyiar Luang Dina Pidangan Tangarap Pasundan di Bandung TV. Pemirsa, tiasa naroskeun pertarosanana, tiasa ngeyeban tur ngandugikeun kamandangna, sagala rupina perkawis kasundaan, upamana wae basa, sastra, sajarah sareng sajaba rupina. Oge tiasa ngadugikeun pertarosan eta ka redaksi Bandung TV, Jalan Arsya Manik Pacuan Kuda nomor 63 Bandung atanapi ngalangkungan media sosial Bandung TV. Oge tanapi email Bandung TV. Kaleresan pamirsa, upami pamirsa uninga di tahun 2005 dugikeun 2011 panginten pamirsa tos teu birek deui. Salah sawios anjeunna teh panginten redaktur Bandung TV, produser oge nyepengan acara-acara anu kalintang seueur ajen inejana kasundaan sapertos Tembang Sunda Cianjuran, Golempang, Dalinding Asih. Disage dengan simkuring, Paranto Sumping, Kang Dian Hendrayana. Akang kumaha damang? Alhamdulillah, damang. Alhamdulillah, alhamdulillah biasa ditepangkeun. Alhamdulillah. Perkawis ieu teh margi urang teh salesna ieu teh hoyong ngobrol. Mohon. Tina urang pas yang jejer ieu nya kan. Mangga. Tembang Sunda, margi ayeuna teh upami urang ningali dina tembang Sunda teh salian ti nonoman ayeuna mah langkung kirang uningan. Laras. Tembang Sunda teh teras oge ajen inajena sapertos kumaha. Laras. Gitu kan seueur pisan ya teh anu ngadugikeun pertarosan. Mohon, mohon. Pertarosan alhamdulillah Kang Dian tiasa ngaluangkeun waktu tanggal Sumping ka Bandung TV. Insyaallah. Kang Aina urang ngawitan wae tina pertarosan anu munggaran ita perkawis tembang Sunda. Aina teh urang uninga dina tembang Sunda aina teh kirang mekar panginten ya. Laras, laras. Oge generasi nonoman aina teh kirang uninga oge. Laras. Tai kumaha kamandang akang? Hatur nuhun Teh Asri. Patarosanana ngandung kalimah anu leres-leres nama. Jangan ditinggal 10 tahun atau nepi 20 tahun katomperneakeun kaayaan seni Cianjuran tiasa disebat nyirorot. Indikatorna anu katinggal bisana dina saban ngayakeun pasanggiri weh. Dina ngayakeun saban pasanggiri patandang atau nepi peserta anu daftar ka panitia teh beuki ka dieu teh beuki ngirangan pesertana. Eta salasawios hiji tawis nyirorotna Cianjuran. Lajeng oge pagelaran-pagelaran boh anu resmi, boh anu tepatos resmi, anu tos langki katinggal. Langki katinggal. Pengen kapungrok kapan upami aya syukuran atau nepi hajatan, salametan anu nikah atau nepi nu disepitan. Sering ka kuping atau nepi katinggal ku urang kumaha pagelaran Cianjuran. Anu tos kirang. Eta salah sawios indikator anu ngalantarankeun Cianjuran nyirorot. Ari salasna mah materi Cianjuran nama aya keneh. Masih kene tiasa katinggal, masih kene tiasa kadangu ka kuping. Nanging anu kirang pisan mah nyaeta anu janten kurator atanapi anu ngiring nalingaan urang sebat we pengamat. Pengamat kirang janten materi Cianjuran teh dikokolakeun teh henteu patos ka kontrol. Nah ieu teh berkembang atanapi henteu buah kajongjonan. Rasa maneh aya kene anu ngadangukeun, rasa maneh aya kene anu nanggap, oh Cianjuran masih kene hirup. Padahal ditinggal tina utamina katinggal tina kuantitatifnya. Anu tos teu patos seueur sanggar-sanggar pakempelan-pakempelan anu ngahaja ngokolakeun Cianjuran. Tos teu patos seueur. Eta salah sawis indikator anu nembongkeun atanapi maparinan kenyataan yen Cianjuran teh kiwari parantos kirang. Parantos kirang. Parantos kirang. Eta paling indikator nah. Laras. Jadi upami lengkah urang atanapi panginten akang nyalira ieu salaku pengamat oge kapisina oge langkung uninga kedah kumaha kan. Laras. Urang sebatkeun we dugikeun ka taun 80 masih keneh aya pakempelan anu sok icikibung dina pasanggiri. Ajang pasanggiri ge dugikeun ka taun 80 masih keneh ka etang eueub. Nanging ti 2000 ka dieu mah tos teu patos eueub, tos teu patos nyugemakeun boh tina kuantitas, boh tina kualitas.
Naon kekiranganana ketinggalan lama di dia pembinaan sareng perhatosan ti sababaraha pihak. Ari anu pelaku-pelaku Cianjurana mah aya kene. Nanging pihak-pihak di luaran eta utamina naha panalinga atau napi pengamat, oke, lajeng entitas pemerintah anu ngaluarkeun kawijakan ta ieu tepatos sinergi. Rupi nama pemerintah oge kedah seueur dideuheusan ku pelaku-pelaku seni budaya pangpangna, kedah aya sinergi, kedah aya dialog, buah pemerintah oge siga nu hare-hare teh bongan teu uningan, da teu aya nu maparinan informasi. Upami aya nu maparinan informasi mah buah pemerintah uningan dugikeun ka uninga ka hengker naon kada dibantuasan tangtos bakal ngaluarkeun kawijakan-kawijakan anu konstruktif kana Cianjuran. Ah rupina mah kedah aya tepang atanapi sinergisitas antawis pelaku Cianjuran, pemerhati Cianjuran, kalebet oge pemangku pemerintahan kebijakan tiasa calik sasarengan dialog kedah kumaha cara ngokolakeun Cianjuran teh. Berarti dugikan ke ayana tacan kantos panginten kang orang teh misalnya cari kesarengan ngobrolkan madung deket ketinggal nama misalnya tacan kantos kirang pisan. Kirang pisan dialog seperti itu jantan lebah pembinaan anu kirang upamanya tema urang karena undang-undang pemajuan kebudayaan didinya ayah pembinaan sarang pengembangan tah nuti ayatnya dina pembinaan sarang pengembangan tina opateh pan aya perlindungan, pengembangan, pembinaan sareng pemanfaatan, talabah pembinaan sareng pengembangan anu kirang dina Cianjuran, ieu kedah dikokolakeun sasarengan. Engke urang lajeng kedah dina mangga. Opat anu tadi nya opat poin anu tadi, kedah kumaha paripolah urang pemirsa ulah ka mana-mana urang Widi sabada pariwara anu bade pemirsa masih dina pidangan nyiar ruang masih disarengan oge ku Kang Dian Hendrayana upami pemirsa uninga Kang Dian Hendrayana oge ieu teh aktif di dunia pendidikan ayeuna ngawulang di Fakultas Pendidikan Bahasa Sastra Departemen Pendidikan Bahasa Sunda di Universitas Pendidikan Indonesia. Oke, ayo nanti akan menuju nyusun disertasi kan, insya Allah. Ya, dokter ilmu budaya di Unpad ya kan? Mungkin lancar kan? Amin. Lagi oke, kita Kang Dian oke nyepeng pancen salaku redaktur cerita pondok sarang puisi di majalah Mangle. Oke, aktif di organisasi kebudayaan Sunda di Antawisna pengurus alumni daya mahasiswa Sunda atau Wadamas. Oke, ayo nate Kang Dian kapetok minangka ketua dewan kebudayaan Kabupaten Bandung. Kang ayana dina akang kapetok selaku dewan kebudayaan Kabupaten Bandung panginten aya lengkah-lengkah akang oge kanggo mekarkeun di tembang Sunda, ngurikeun di tembang Sunda. Laras. Memang sareng rarencangannya di dewan kebudayaan Kabupaten Bandung parantos aya babadan tenan utamina dina nu tadi teh kuma cara ngabina ngokolakeun lajeng ngembangkeun materi-materi seni budaya anu dipibanda ku Kabupaten Bandung seueur salah sawiosna Cianjuran. Dina tahun 80-an Cianjuran anu dipibanda ku Kabupaten Bandung prestasina luar biasa. Seueur pangawih-pangawih Cianjuran anu kantos janten juara pasanggeri Cianjuran anu diayakeun ku Damas. Aya nama kirang nyirorot eta salah saeueus kaprihatinan nu cingkuring sareng sapara kanca di Dewan Kebudayaan Kabupaten Bandung ngahaja hoyong rada disorot dihangkeutkeun di luar materi seni budaya nusantara kapan upami ninggal undang-undang pemajuan mah eta teh kirang langkung aya 10 plus 1 materi nu kedah dikokolakeun nya ku pemangku kebijakan oge kelebet ku Dewan Kebudayaan Kabupaten Bandung eta salah sawiosna hoyong janten materi anu pangpayunal rada diemutan hoyong ngawangsulkeun deui kajayaan kajayaan Cianjuran di Kabupaten Bandung anu dugikeun ka taun 80 sareng awal 2003 seueur pangawih Cianjuran anu jaranten juara ieu lebar. Di antawisna pembinaan-pembinaan ngalangkungan sanggar-sanggar atau napi pakampelan seni Cianjuran. Alhamdulillah di Kabupaten Bandung masih kena katinggal ayah
soksanaos sanes badai mayunan pasanggiri. Kapan ayana mah hirup huripna pakempelan ti anjuran teh saupamina badai mayunan pasanggiri berame eta teh. Nah yang di Kabupaten Bandung mah aya sawatawis pakempelan pangpana di daerah Cimaung Cikalong. Eta terasa mah yang unggal minggu teh aya latihan badai aya pagelaran badai teh aya pagelaran badai aya pasanggiri badai henteu mayunan pasanggiri teras-terasan. Nah, eta sapertosna kedah dibina, kedah didorong, kedah dimotivasi dugikeun ka tiasa janten hiji lembaga anu tiasa mempertahankan kabudayaan. Nah, kelesan seni budaya sanesa di Kabupaten Bandung di Jawa Barat katinggal nama mayunan kagejad anusami, bang balu anusami, kenyataan anusami nyirorot, nyirorot. Eta teh hal tiasa janten dibakulaukarkeun ku budaya-budaya anu abreg-abregan sumping ka urangnya. Dan pun anak wae wawuh kene ka drama Korea teh asli tinimbang kana kawih-kawih Sunda. Tanapi karena tembang anu di sakolana diajarkan karena tembang kinati upatana pucung durma langkung kena mikawano karena materi-materi ti budaya dengen iya tangtos kedah ayah anu nalingaken oge anu maparinan bongbolongan supados iya kenyataan atanapi abreg-abreganana budaya dengen teh kedah oge di filter kedah oge di sanghareupan kalawan bijak. Hari nu saya memang dah dianggo we. Nah, yang lebih nutu saya na, sekarang orang mempertahankan bari jeung ngembangkan budaya sorangan kanggo naon teh? Kanggo ngahalangan sanes ngahalangan atau memfilter teh asal namanya memfilter budaya dengan anu abergabregan ku budaya banda anu sorangan. Tah ieu saleresna anu kedah diungkulan, kedah dilaksanakeun ku urang kanggo miara budaya sorangan sareng memfilter ngayak budaya dengan anu abreg-abregan lebet ke orang teh. Tapi kan ayeuna orang ninggalnya kan saat acan orang ngafilter berarti kedah aya orang teh rasa ngicin baheula. Leres. Tah ayeuna teh anu rada kakirangan ti generasi nu nomantu nya eta budaya orang nyalira. Sakapeung mah kan ngaraosna ah naon ieu mah heubeul sate ayeuna seueur anu kitu nya. Tah iya ayat tentang iya mah canes memodernkan pentingnya kan ada bahasa memodernkan mah ngarubih atau pakemna iya mah tapi iya mah orang supados sasarengan tentunya sareng generasi nonoman ayat generasi penerusna iya kan iya panggita nulangkung kedah diemutan leres kedah ayah kreativitas anu didamelku kreator seni nanging eta hasil kreativitas teh kudu dina jero ka kenteng kudu dipibeki ku marurang kali ku rumaja-rumaja dina Cianjuran sarasa tos aya gerakan-gerakan kapalidinya tahun 2008 urang sebat seniman budayawan Ubun R. Kubarsa ngadamel inovasi atau nepi kreasi anyar dina wilayah Cianjuran anu disebat Sekar Anyar. Ya, Sekar Anyar tahun 2008. Eta dipibeki pisan ku rumaja buktosna naon? Waktos ngayakeun pasanggiri eta jumlah patandang puntennya ngalangkungan jumlah patandang anu biasa daftar karena pasanggiri Cianjuran anu biasa nu konvensional. Harita waktos ngayakeun pasanggiri Sekar Anyar eta anu dalaptarna 3/2 ti jumlah anu biasa eta mah tiasa katinggal langkung seueur. Naon hartosna? Nalika kreator seni ngadamel kreasi dina dina materi seni budaya, anggar kedah memperhatoskeun ieu teh udaganana atanapi engke konsumena saha? Kedah ngemutan eta. Sementawis di masyarakat anu kalintang pisan meryogikeun materi seni anu anyar anu inovasi teh rumaja-rumaja. Maururang kali. Urang paparinan, urang bere hancengan, tak iya iya kedah ngadamel produk, iya produksi produknya mangga dikantun dikonsumsi ku sadar kumurang kali ku para rumaja dina Cianjuran insya Allah parantos aya nu disebut Sekar Anyar. Lajang dina kawih-kawih kanggo pendidikan parantos aya nu disebut kawih asuh barudak. Eta kang Ubun Kubarsa kene nu ngadamel kreativitas-kreativitas anu sapertos kitu sareseuna anu kedah dirojong dimotivasi lajeng di rojong ku sadayana kalebet ku dunia pendidikan da memang
kaum remaja tetapi murang kali seseurna dina wilayah pendidikan. Sareng ieu strategi anu strategis pisan upami teh mamaparinkeun materi seni disosialisasikeun dina dunia pendidikan, insyaallah moal nyalimpang teuing utamina tina moral. Damanya urang maparindan materi anu tidak bermuara moralnya karena dunia atikan. Anu mawi urang cepeng weh dunia atikan para remaja ieu kedah janten lembaga bidikan ti para kreator seni dina ngadugikeun atanapi nyosialisasikeun hasil kreativitasna nanging kreativitasna untiasa dipertanggalwalorkeun. Berarti jantana memang ieu teh anu kedah sasarengan teh cenah sae dinas kebudayaan dan pariwisata. Mohon sanes eta mung saurang. Mohon aya dinas pendidikan oge. Okay. Dinas pendidikan janten lintas dinas kitunya kedah sinergi teh teh asri urang teh kedah sinergi antawis masyarakat, pemerintah diwakilan ku dinas pendidikan, dinas kebudayaan, lajeng kreator seni, lajeng masyarakat sebagai masyarakat kontrol, pengontrol, anu panalinga, pengamat, lebetna ya didinya. Teh na kedah aya sinergisitas teh. Laras pisan. Terus ayeuna teh dina pandemi COVID-19. Iya, kemari cantos ngada emukeun. Dina tembang sudah Kang Dian sapakara ada mah lagu ngeunaan corona. Laras. Nah, iya ge pengen teh salah sawios nya Kang nya supados nyageuing generasi nonoman. Mohon. Supados langkung uninga tembang sunda. Laras. Kamari ngadamel kreasi ETT sareng rerencangan sareng Ibu Neneng Dinar di paguyuban Cianjuran. Di antawisna kanggo nyosialisasikeun materi Cianjuran sarasama. Ngalangkungan media lagu anu jejerna perkawis Covid. Diracik ku gaya milenial sarasamanya eta musikna ge sentuhan musikna ngau gaya milenial. Alhamdulillah katinggalna seueur pisan nu nontonna bilih pala wargi sadayana bade nonton mangga ditonton. Aya di YouTube channel Kantun Milari lah paguyuban Cianjuran tembang Sunda Cianjuran diklik mangga di-subscribe. Tapi pengen aya catat-catat ayeuna Kang anu panginten namina teh pagelaran man. Anu bade di kasorang atuh nanti. Ketinggalan memang dugikeun ke akhir tahun mah urang rada sesah ngayakeun pagelaran manual kitunya. Seseurna online. Seseurna ya virtual. Urang rada sesah. Nanging sim kuring kalarasan sareng tidak sentra Kang Ubun Kubarasa teras-terasan memproduksi lagu-lagu anu dipatalikeun sareng corona kanggo ngageuing masyarakat. Lajeng oge nuju ngemutan eta teh ngareuyeuh midama lagu-lagu atanapi produksi kawih-kawih kanggo dunia pendidikan titilu jenjang ti SD SMP dugikeun ka SMA eta partos diemutan alhamdulillah parantos kakempelkeun kantun ngantosan kabijakan lah ti pamarentah mugi-mugi pamarentah tiasa maparinan peratosan yen memang materi kawih kanggo widang pendidikan teh estuning peryogi pisan ulah dugikeun ka marurang kali sakola teh dipaparinan asupan materi-materi kawih anu teu hir walahir sareng dunia pendidikan. Seueur materi-materi anu biasa diulangkeun di lebet kelas teu hir walahir sareng dunia atikan. Daya tama lagu-lagu nu tos aya mangrupi lagu-lagu komersial anu teu aya konsep-konsep pembangunan karakter bangsa. Eta mah lagu-lagu dewasa anu cinta oge cinta kabirahian heug dihaleangkeun ku marurang kali SD SMP anu memang teu ngartos naon sih hartina eta teh. Ieu rada-rada cilaka salasana teh. Ya ieu kedah diemutan ku kreator seni kanggo ngawangun karakter bangsa ngalangkungan lembaga sakola, lembaga pendidikan memang kedah aya sinergisitas nu mawi kalebet simkuring di dewan ieu teh sanes tugas dewan mengawasi hal-hal sapertos kitu teh nya nandapi dua nawai utamina di Kabupaten Bandung simkuring sareng rerencangan di Dewan Kebudayaan hoyong ngawitan ka kapalidinya teh naratas pagawean teh kalau kalebet oge nalingakeun kurikulum materi-materi dina dunya atikan. Nya
kanya sulangsa sagede dina mari oge kanggo budaya urang. Leres. Kang eta ada urang teka raos tas edina. segmen pamungkas tapi sapertena panginten kang anu baris didugikeun kanggo pamiasan wae di bumi. Ayeuna dina mangsa pandemi kieu memang urang tetiasa leluasa tepang sosonoan utamina dina ngagelarkeun kreativitas. Soksanaos di bumi katinggalan deuih di bumi ge langkung leluasa waktosna oge milarian ilham mangga ka dulur-dulur simkuring utamina ti masyarakat seniman budayawan teras berkreativitas di bumina masing-masing utamina berkreativitas kanggo ngawangun budaya Sunda anu konstruktif anu keuntepan ku moral-moral bangsa anu tiasa ngawangun karakter bangsa kanggo kemaslahatan sararea. Sekali ya tenuhun ya kan. Sami-sami teh Asri. Oke kasadayan. Jadi dugikeun kandian tiasa janten perhatosan kanggo. Amin. Pamiasa takaraos pisan nya waktos-tos tenge kapan? Pagita pamiasa tiasa nyakseni pidangan nyiar luang unggal dinten Salasa tabu satu di pidangan Pangarah Pasundan. Simkuring sapara kanca sejak dipungkuran dipundur aya sorti di sepuran sisaha anu nyaho kadirina pangtu nyaho ka Gustina mugi datang panen kanggo urang sadaya. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Hurip Sunda.